Pok harita manguncin teh biantara. Sadayana patandang tarung kena siap-siap. Ai nama tarungna ditangtukeun ku sim kuringnya. Jadi tu kudu cara kamari masaha bae eta mah nu rek tarung ayeuna mah henteu. Disebutan ku kuringnya. Anu bakal tarung ayeuna teh acungnya ngalawanan Mimin. Saterusna Nyi Larasati ngalawanan Unai. Nu terakhir nyatana Ucos ngalawanan Santara. Tak kualna kitu sok mangga. Kang Acung sareng Nyi Mimin geura lebet ka pekarangan tarung. Sok mangga. Si Acung da memang geus tita tadi ge manehna nama hayang tarung, hayang ngabundalkeun ka kesal jeung ka keuheulna ka Santara. Ngan kesal jeung ambekna teh rek dibudalkeun ka batur, nyatana ka Mimin. Celeung kalayang. Acung harita luncat, curalit cerik pancu nangtung harita. Tulak cangkeng aksi naker hayang katombo, hayang katembong kuno sejen, nyatana kuno nongton yen dirina teh gagah tur sakti. Mimin harita sarua luncat, celeung kalayang, bangun hampang Mimin oge, cerik pancuh nangtung di hareupeun si Acung. Ger harita jalma-jalma nu nyaksian kana eta lumangsungna kajadian harita surak, nyatana murid-muridna baharek sawe anu sejenna. Sedengkeun ti masyarakat mah ngan saeutikan anu nongton teh. Jigana macan nyahueun kabeh nu matak anu nyaksiana saeutikan. Tangtu dilakuli lama bakal jul-jul daratang nyaksian kana lumangsungna tarung. Sok Mimin. Kaluarkeun ilmu anjeun. Ilmu nu kumaha ge sok kaluarkeun. Dewek teu sieun, sok burulah. Tong loba ngomong, tong loba itu jeung ieu. Sok buru, tarajang dewek. Mimin harita teu cumarita, Mimin geus nyaho yen si Acung dina kaayaan anu kesal jeung ambek. Mimin langsung ngagunakeun ilmu rampak sajati tahap kahijina. Serengan si Acung yang serikeun. Ilmu rampak sajati tingkat hiji mah teu moal sanggup. Lantaran dewek rek langsung ngagunakeun rampak sajati anu tingkat pabungkasna. Mimin harita ngajenghok, teu nyangka si Acung bakal ngalakukeun tindakan semodal kitu. Ya tungtung nama Mimin ngagunakeun rampak sejati tahap anu kalima da can tamat eta mah dibere ilmuna. Sanggeusna ngarampayak ngagunakeun eta ilmu seberut, harita si Acung langsung ngarajang. Si Acung bebejana ngomong nyatana ngagunakeun rampak sajati tahap kagenep tahap pamungkas sok padahal mah sarua wae jeung Mimin acan tamat kakara tahap kalima. Ngablesatan si Acung, ngacurelatan si Acung harita, hati-hati jeung waspada Mimin teh bisi kabeunangan ku peureup Acung anu sakitu ngablesat jeung buleudna. Sawuk hiuk hidak los. Mimin harita ngakiwar. Siap peureup kaencang ngatius kana gado Mimin. Untung we Mimin luncat ke tukang. Cileng plos. Harita ngaplos. Si Acung bangun anu hayang buru-buru ngarengsekeun lumangsungna tarung. Cileng kelayang. Acung harita luncat. Sukuna harita najong ngamaksud najong kana beungeutna Mimin, tapi Mimin rikat harita hiuk keduk das. Leungeun katuna Mimin harita ngabendung panrajangna si Acung. Siet sawuk kidek plos keduk das. Mimin masih kena bisa ngagulak-gilekeun badana jeung bisa ngabendung panrajangna si Acung ngan teu bisa malikna rajang. Jika memang hese pisan si Acung teh meri lolongkrang pikeun lawanna narajang ka dirina. Mimin harita mundur terus-terusan hinu angtukna mangadeuketan kana nongton. Mimin harita inget mun terus-terusan kitu bakal ngaberirangna teh nyatana kana nongton ka babaturanana. Rikat Mimin harita luncat dina waktu si Acung harita rek neungeul kana dada Mimin
Mimin harita loncat menikan ke ngajauh luhur pisan. Aya kena 2 meter na kalayang. Jirait harita di luhur koprol. Celik pancu nangtung berbet harita lompat ke tengah pekalangan tarung. Si Acung malikan badana. Aheho manehna namah nafsu jigana teh. Teu buru-buru ngelehkeun si Mimin. Kahayang namah buru-buru ngelehkeun Mimin, tapi tetela Mimin nginganan rancingeus jeung lihgas oge. Bangkawara setan teh sia. Rasakeun sia ieu Mimin. Ya, cileng. Acung hari terloncatan ngadeukeutan ke Mimin, anu antuk namah nepi we. Mimin dina waktu hari tarek nekat manehna nama dek ngagunakeun jurus rampak sajati teh digabungkeun jeung kepet sancang. Urutan santra ti ditu nama. Lamun hasil bakal alus, mun teu hasil tangtu manehanana bakal cilaka, bakal tatu di jero anu lumayan parna. Ngan harita macan digunakeun saukilak los. Mimin harita ngakilekeun badana. Hiuk tungtung namah tarung teh ragot pisan, tapi Mimin bekelila beki kadeseh bae lantaran si Acung terus-terusan ngadesek ka dirina. Antuk nama perep katuhuna Acung harita nanggal dina dadana si Mimin. Hiuk jubet. Mimin harita ngacarik jeung menurut katukang. Cakakak si Acung harita yang sirikeun ka Mimin. Geus we atuh sia mah Mimin cicing ngajedog lah modar sakedeung geus sia. Mimin ngarenjag harita reuwas. Ngadingan ceritaan si Acung samodal kitu. Asalin si Acung anu modal kitu mah saperti halna si Jurid be ngomongkeun modar kitu mah. Ari murid ilat sancang mah ulah ngomongkeun modar jeung modar lantaran eta teh sompral dipahing pisan ku Bareksa. Bareksa amburara nyina rasati jeung anu sejenna ge kaget ku caritaan si Acung. Nah eta teh bobodohan atawa benerna? Teu ingin nyaros kitu Kang pamali. Teu ingin nyaros modar Kang sok we bade tarung mah. Sok we emang ngateraskeun deui. Dewek mah beneran ngomong teuing heureuy si Mimin. Celap. Si Acung ngabelesat harita tarik pisan ngagunakeun kecepatan gerakan panggancangna. Mimin harita reuwas tetela si Acung teh mibenda kecepatan gerakan anu hebat. Dina waktu harita mau dipilihan kajabat tinggal bendung penerajangna si Acung. Hiuk geduk das geduk das. Carik jeug. Mimin harita ngacarik jeug aya kana genep lengkahna. Cakakak si Acung seuri deui saterusna mah narajang ka Mimin. Mimin harita kudu ngaku kana kahebatan si Acung. Sabenerna batur kekuatan harita si Acung hasil nyajek deui wae kana dadana si Mimin. Hiuk geduk das hiuk jebet cingkang. Mimin harita ngacengkang kedebut harita mebet kana taneuh. Anu nongton dina waktu harita rarepeh eueuh anu ngadukung ka Acung. Jiga-jigana teh memang tersepen kana sikap jeung tingkah lakuna Acung. Watireun malahan maka Mimin anu nongton teh rarepeh bae. Tapi aya harita anu nyeleungkeung ngadukung ka Mimin. Sangka Mimin teh hudang deui saterusna mah narajang ka si Acung. Ngadenge eta ceritaan Mimin jadi semangat deui sok sanajan teu lobaan ngan saukur aya 2 sampai ka depikeun ka 3. Mimin harita nangtung manehanana. Saterusna mah ngatur kana napasna. Dada memang karasa nyeri, tapi kumanehanana teh teu dipirosea. Mudah-mudahan bae sabada nganyalurkeun tenaga lapis mah eta nyeri teh jadi leungit. Rakatak Mimin harita ngagunakeun jurus rampak sajati. Tahap anu kaopatna dibarangkeun jeung jurus kepret sancang. Tenaga lapis nyalur harita dina leungeun katuhu jeung kencana. Si Acung nempo kelakuan si Mimin harita geus ngareti tangtuna bae Mimin bakal ngagunakeun eta jurus dihijikeun saperti halna santara. Dina waktu nyalurkeun tenaga lapis anu dihijikeun teh karasa ku Mimin harita awakna teh jadi haneut. Dina sukuna haneut leungeun haneut nyaliara sakujur badana. Anu nyeri tadi dadana ayeuna mah ngadadag jadi leungit. Mimin harita
Kageteun atuh dah ngaranju kaget. Bet eta ilmu teh geuningan nyanding sumanding jeung dirina henteu ngajadikeun dirina teh tatu di jero. Si Acung kerung tetela jurus rampak sajati anu dihijikeun jeung jurus kepret sancang teh teu ngajadikeun mimin ngoceak, teu ngajadikeun mimin tatu di jero, malahan mah mimin makin jag-jag bae. Sok mimin maju narajang atuh sok buru. Atau si hayang modar ku dewek. Kudu modar jika rabaya. Ya. Waktosna parantos saya para kaum dangu lujeng kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.